Nuju di Polka, membawa lama di Paras. Nuju di cukur rambut, potong rambut ala naon itu? Cekmek. Cekmek. Di cekmek, aduh. Oh, di cekmek bebe. Nya cekmek bebe. Di cekmek. Mun baheula sok embung dikieukeun teh ku kolot teh jiga kumkum. Eleh teu teu mah. Jadi jiji. Entan meureun. Oh. Bapak ini kolot. Ah. Ieu mah kolot tah.